kaum dangu, wilujeng tebang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahman. Mang Jaya sapara kanca bari neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Hayang Beunghar karangan Ki Leupsa. Ayeuna nincak bagian ka-26. Mangga nyangakeun para mitra wilujeng ngadangukeun mugi katampi kalayan kabingahan. Carios nyambung judulna Hayang Beunghar karangan Ki Leupsa dina bagian ka-26. Mitra kaum dang, teka caturkeun di jalana mangkamin jeung Aki Pancu geus tarep deui ka imah. Gek dariuk harita ditepas bari minum cai enteh nu geus aya di dinya. Mangkamin ngarasa rugina hatena sabab geus laksana nepungan ratu siluman sarta hasil nyalametkeun dirina teu tulut cicing di alam siluman. Bari mah heran ki. Naha, didi tubat loban wawuhun ka abdi, saha manehna misalnya naki, sok terangkeun didi mah dalah luasa. Main aja jalan majal, manu gusti siabakeun ka siluman puluhan daun ka tukang. Dan wanya baca dipake titu, aya di jero panjala, atau aja digawekeun di karatot. Kang tuwe sarerekenya kau kangaran ujang, sabab siakun waya di nagara siluman ngadenge kana omongan urang. Tak itu nuntadi sababnya mah kumaha, di. Kacan kinon margina abdi tekeing nulungan. Tahun baru karnang ke, naha bakal rugi atau aku maha? Mang Kamin nanya deui. Ujang sorangan ke bakal gitu, sedengkeun batur mah tetep moal katulungan. Dan kulantaran gitu, jeung tibatan matak tilakan jadi. Leuwih aja diantep tetep kudu didulungan. Tak gitu, Jang. Tapi gitu ge mun ujang hayang kene hirup di alam manusia, hayang laluasa miara kabeungaran. Mang Kamin unggut-unggutan ayeuna mah ngarti. Kada maksud Aki Pancu nu akhirna Mang Kamin inget ka anak jeung pamajikan. Ngeras ingat karena kewajiban anak kudu balanja ke kota. Keur ngalengkepan barang dagangan, pok nyarita deui ka Aki Pancu. Ki sagara rupi piwejang ti Aki ka hartos pisan, abdi teh resep ngobrol mah sareng Aki. Mulungan luang jeung pangalaman nang hanyakal abdi teh teu tiasa lami di dieu. Jalanan seueur bujengeun, tah kumargi kitu ayeuna mah bade Wang Sule abdi teh. Gampil ka payuna bade ngahaja nepangan Aki seja ieu nyorong ngobrol. Ya mah aduh jang, diluakeun ku Aki sing hasil maksud. Wayahnya ku Aki moal di bahana naon-naonnya, jadi imah ujang geus sagala nyampa. Kayanya Aki mah kanyahuan ku ujang ibadan sakieu. Ya kada ki ku dibantu oge abdi teh tos pirang-pirang nuhun, permio satu sejauh langsung disuhunkeun piduana we ki. Sanggeus munjungan mah lewas Mang Kamin bari. Dijajapkeun ku paneuteup Aki Pancu. Anu dina sorot panona bangunan sugema nater. Sabab sagala rupana lancar, Aki Pancu teu sadar yen manehna geus jadi cukang lantaran kana tigubrag na hiji jalma kana jalan kahinaan. Nu dikitu dipirido ku Allah malah mah jelas dibeduan ku anjeunna. Wanci isuk-isuk di lemur cikarang kacida mata kuasna. Komo bading barabang barasat panon poe nyebrotkeun cahayana. Asa tambah hegar di mata betah. Sabab hawa segera tetempuan tungprong kamana-mana langit deung rastaya aling-aling. Aya mega jeung halangan manuk pating kalayang bangun tumanina jeung laluasa bari teu weleh disarada meni rejeun. Harita kira-kira pukul 7 keur meujeun haneut moyan, diiting ka cida tanginasna manehna geus pakpikpak ngaladangan nu balanja di toko. Ari barudakna arulin diburuan diasuh ku nu panengah. Sedengkeun anak nu cikal ulin ka maiot ninina sok mantuan nutu bari popolah di pawon. Lantaran maiot beuki lila beuki kolot tanaga beuki murangan. Tapi ari cerewet nama anger bae malah asa beuki parna. Heran ari Kang Kamin naon maksudna sok ngabohong ka aing teh. Peuting tadi aya semah magarkeun aya tukang daun. Tapi nanda daunna teu nyampa ku aing teh haben bae di kayangan tapi na beteueuh ceuk bieu ngomong sorangan. Ari teh balanya disubung. Kulantaran panasaran tuluy diteangan meni imeut unggal tempat di sidik-sidik. Unggal nu suni ditempoan malah unggal bongsangna dipapai dibukaan ditempoan eusina keukeuh daun teu aya. Dari nyana mah nu nyaan mah pasti aya ngabagug atawa jeung badahna atawa sabeungkeut puguh di iting beuki panasaran. Manehna heran ku lalampahan salakina Mang Kamin anu sok ngabohong. Kayak itu wadah naon da kamari mah seueuh eta. Bitin melong kana bungkusan gede nu ditalian ku kulit tisu.
dibungkus ku daun baru, ditumu-tumu, ditin panasaran, terus dideketan, serta ditelak-telak. Barang bereh tetela usina teh seureuh meni sabeunge. Oh iya, merenuti aki-aki tukang daun teh, lain daun caw atau daun tisuk, tapi daun seureuh. Nah kenau nak balawat teh, hingga terpati payu nuk iman, menyepah nalangka, tapi ah. Kembali jualan dari ke kota, sini dibawa kukang kamin ke kota. Geus manggih seureuh mah kacurigaan biting leungit deui. Atuh sajabat kitu kaburu aya nu balanya beuki poho we kana kajadian peuting tadi. Biting riweuh ngaladangan nu balanya dahari ka teh aya urang Sigintung ka tangga lembur Cikarang. Nepi ka pukul 11 mah teu aya kajadian naon-naon. Biting bisa usaha kalayan tenang barudak teu nyorokan. Teu aya nu matak pusing tapi kira-kira saparapat jam memeh lohor. Si Utom anak bungsu datang ke toko. Malah mati kacarita hela ujung-ujung gabrung ngarontok ka indungna terus nangkod si Ganu Ogoan. Padahal biasa namah tara diiting keheulin lantaran sok riweuh anu ngaladangan. Tong kunaon ari sieu teh ah, ternyata bisa sari jadi bawang kieunya. Ari kuring kaditu ulah ngaganggu ka indung barina oge. Plak dikeplek sen keplek sukuna. Tapi budak teu nurut kalah nangkod beuki pagi. Beungeut nyusup kana dada indungna. Jom nyekel meniti peperakan. Itu si Utom kunaon ari maneh, ha? Kala-kala tisa sari bekil. Diting beki ambakeun jeletot pingping anakna di ciri. Goak budak teh ceurik meni bangun anu kanyenyerian. Ku diting kala ditambahan ceulina digoengkeun bari disentak. Cempe siah. Mun teh jempe awasnya, dibobeutkeun cak waing. Si Udin itu keujeung lancak maneh, ulah sok ngaganggu ka kolot barina oge. Apaan biasana ge tara ngaganggu ka indung maneh? Ayang naon atuh sakit geus selalu gugu jangkung teh masih kena hayang di papang kuku indung. Jeuk diiting bari molotot ka si Utom. Tapi nu dicarekan teu nemalan ngan ukur melong bari ramisak. Leungeuna muntang kana tak-tak indungna. Diiting jengkel tuluy budak teh diecakeun. Bari disurungkeun kolepak si Utom ngagoler. Tuluy gegerelengan bari ceuri totojer jeung sagala dijejeg. Kuguh loba barang awut-awutan di toko malah mah keler peupeus hiji. Untung geningang kasih Utom nuker jeri. Nempok itu biting nafsu kop kana sapu nyerek hapak-hapak suku budak dibabukan ku sapu. Kubu si Utom kalah begit tarik jeritna. Jejeritan bari gegerelengan kawas mengandoja kana kasabaran inu. Ay-ay kunaon si Ate Utom? Iya atau aku mah, ha? Kaka bila-bila teuing ka inung teh, mungkin aya bapak si Ate kitu patut atuh ulah hareupeun aing. Kali si haluar. Biting ngacungkeun deui sapu. Panon molotot kasih Utom nu masih keneh gobolera. Nan untung samemeh dibabuk deui ku sapu si Utom di pangku ku nyinimin. Nu kakara datang tas serati ninina. Kalayan teu loba omong regenyeung budak teh dibawa kaluar najan adu belajar ge teu ditoli. Sabab nyinimin geus nyaho kana adat pangadatan indungna jeung nyaho kana kariweuh kolot. Atuh bini ting meni ngemplong hatena sabab kakeuheuna kaupahan ku kahideungan nyinimin nu cikal. Kurma anak kikal ke KWW, aku sadari kitu oge geus karasa nalang naka kolong. Baulin kan ini gitu, Mimin. Sugan itu mah anteng. Aya anak si Jeding baturna, dia mah ganggu aya ka emak teteh budak teh. Cek diiting bari tuluy meresan barang nu awut-awutan. Nu tadi dijejekan ku anakna. Ari nyi Mimin teu nemalan harita teh terus we ini bari mawasi Utom nu ceur tetep ceuri. Tapi lila-lila mas Utom jempe teuing kumaha carana. Hanya geurkeun mah teu kanyahoan nganu jelas si Utom geus daek diulin jeung lanceukna. Malah teu jiga-jiga tas ceurik da geus mamawa momobilan bari biwirna kecicing niron-niron sora mobil. Diiting geus teu nginget-nginget deui ka anakna jong-jong di toko ngaladenan nu balanya. Kira-kira wanci manceran si Utom kadenging ngajerit nyebut bapa. Ugu diiting meninggal jeung hok reuwas. Ini? Kunaon si Utom? Mak, jadi ya kurima kersa sapu di ima. Tema nyi Mimin ti jero ima. Kitu nabari norojo sarta ngajingjing sapu. Si Utom kunaon itu biar ngajerit nyebut bapak. Nah bapak nanti datang gitu atau kumaha. Numpang nepokin hala, mak kagok ya kerengal adangan kada bising kilaka. Cek bigiting manehna teu bijil ka toko. Teu bijil ti toko. Mana mak? Nyi Mimin nangirkin hala sapu kana temu. Geus kitu ngaleos ka beulah kidul. Muru si Utom nuker ulin. Keur kitu kadenge deui ngajerit anu pamungkas. Bapak! Bapak! Cenah cep jempe teu kadenge deui terusna.
Iti ngukur ngareret dakir ngilun ngilok lauk asin. Jendai ges dipercaya ke anak nanu cikala anu memang ges beki hidang ayu nama. Kocapkan nyemimin harita ges tapi kapitir ima. Barang serau kadeket si utom nyemimin menicalang apakat kurenas. Kuril wasra mitra. Sabab gamon adina kebulairan getih. Jeng si utom ges ngagoler di empes-empes. Lancek nanu tadi ulin barang ngajantang dina arca. Jiga arca. Melongkasi bungsu anu cilaka. Lila-lila nyimimin sadar pok nanya ke adina anu pangais bungsu. Kumahakan si utom deh, tapa nona meniketian gitu. Bobo di baledo kumana nya, jawab siya kunao. Batu dina nao, nao ing mah jauh, tita dioge dan itu nyaho ing mah. Jawab si abun bari ngedelekan kalancikna. Terus unur-unuran lalaunan panon melong kalancikna nu bangun ke. Nah itu nao nepi kakil, kumahakan atu. Nah iya aja ada nyawa yang matuh pukuhin ya luas. Dekat di situ hari si utong ngabusin mobilan kadinya terus ngajerit. Jawab si abun keke. Dengaku tas ngaroga hala dan memang hente. Dengaku naon atunya si utong aja ya. Tom, ku naon jang. Nyimimin musapan tarang adina. Karena sati istiga mayat terus diguyah-guyah tetela oyang kabe. Kepeng nyimimin ngarenyak terus melongkana benget adina nuges ngalemprek gaya daya. Getih tina panon beki kentel. Tom, Tom kunaon mana ujang kunaon? Nyimimin walowe rek cerik lengina ngagulang gaper awak si utom. Tetelah si utom teusik-usik acan. Lantaran geus teu aya nyawaan ngan kariraga badag nawungkul. Sanggeus yakin si utom maot cerit nyimimin ngocea. Terus bari cerit ngading diut si ganuka nyanyerian tulung-tulungan watirin ka adina nu maot tepuguh mimitina. Jun keung ngepuk getih tina panon. Iting rewas kalayan tenolih kana naon-naon berbet lumpat ka pipir. Muru anak nanu jejeritan minta tulung. Teu lagis tepi barang goh pa meninga jengho. Rewas ngempo anak nanu ngagoler teu empes-empes. Kunaon mimin? Kunaon si utom teh? Cenah bari muru anakna nu geus teu nyawaan awakna beki heuras. Mak si utom maot. Jawab mimin bari ngareret. Si panon murubut masihan pipi atau menicalang api iting teh. Rek nyarita teu bisa kalah gegemeun. Leungeun ngaragamang kana awak si utom nu geus tiis. Di utom abi mimik bi iting hapunten bi iting ngagulang gaper awak anakna. Diguyah-guyah bari ditanya tapi tetep teu usik teu mali. Malah basa dirampa dadana geus teu aya keketegan. Yakin si utom maot bari jeung teu kanyawan sababna. Kocak biting cerit-ceritan sasamat ke anak. Para mitra anu mulia nu sami-sami ngadangu ke jidong. Biting ngagugulung anak nanu geus jadi mayit si panon murubut henteu katahan. Ari nyimimin jeung si abin. Si danu kasima dua nana carolohok ngelong. Ka indungna nu keur ngagugulung si utom bari diceung ceuritan. Mitra kaum dang, barang ada yang ngajerit buru dua tatangana daratang awewe lalaki meninggal. Malah baru dakit disaritik nu datang, mang umid lumpat panggilana muru kabi iting nuker ngagugulung anakna. Aya naon iting, kita berteribut di bibir ku naon, atuh ite. Tuh, mang umid, ya anak kuring ku naon, ah ku naon ya anak kuring ya. Bi iting kalah malik nanya cipanon beki juu. Mudaratang carolohok sabab jan ngarti kana jujutanana robe ki loba. Jalma ngagimung di dinya lalajono ceurik bari ngagugulung anakna. Allah toba tina eta budak meuni kitu dikumahakeun palona atuh. Nalaku atawa kumaha itu nyimin? Jang abun kunaon atuh itu? Mang Umid nanya ka budak susuganan budak rada tateng hatena. Tapi da pupus saruana teh nyaho. Nyimin jeung abun ukur gogodeg bari melong kana nanaya. Pugu Mang Umid bingung pok nyarita kabi iting. Ting eta budak kuatir dikitu-kitu sobawa ka jero imah atuh. Urang ubaran ada urang pariksa na kunaon atuh nu sanyana ite. Keun ku kuring urang panggu atuh. Mang Umid singkir. Nya bener sok bawa heula atuh ka imah urang pariksa. Ceuk lalaki ti beulah kidul horeng palebe nu rek ka masjid. Kabeng bat kunu pating cerit nyampeurkeun heula ka imah bi iting.
Biting tenemalan tapi ngagugu kana usul Mang Umid, bring saraya nuturkeun. Biting para mitra, mamangku anakna tumikeun ka Mang Umid sup ka jero, kolot-kolot dariuk ka layang tenang. Ari barudak jeung nu sejen di luar ngan ukur noong tina kaca, ari pating kuciwa silih tanya, silih ting harewos. Balabe, kumaha mun geus ieu ieu teh naon kudu dipilampah ku urang ye? Mang Umid gugup manehna nanya ka palebe nu colohok dengar ieu. Cobi balik saya ulah sing yakin, kunaon atuh budak ieu? Palebe kalamalik nanya, geus kitu si Utom pada ngilikan ku kolot-kolot lalaki. Dabi iting ukur inghak-inghakan bari melong ka si Utom, nu geus ngagoler dina samak diliung ku kolot-kolot. Sarerea nitenang kalayan kaliti yakin si Utom geus mau. Ngan mata keran getih nu bijil tina panon teu puguh raheutna. Da puguh tina naon ngan awak si Utom semu geuneuk sametangan kaluhur. Kumaha ieu palebe yakin maot budak teh ieu naon kudu dijalankeun ku urang asa bingung kuring mamang kaning mang kami teu aya ieu teh. Cek Mang Umid siga nu kaweur geus pok deui nanya ka palebe. Ya kumaha ieu ya dua di maot nya urang pula salah we. Sabab nu maot kudu dipiara ku nu hirup. Ngan samemeh ngajalankeun naon-naon kuring rek nanya heula ka Biding. Kumaha ieu deui mimitina Biding? Palebe ngareret ka Biding nu masih keneh ramisak nyeurikan anakna. Nu mah uya bigek kaget palebe. Teu ngartos kieu lalakona teh ku abdi urang terangkeun. Barabat Biting ngabejakeun kajadian tadi, nurutkeun ka nyaho jeung dedengean maneh sarerea heran. Dunya mata heran nya. Cik jang abud ku akhirnya mikaos, nah kunaon atuh jang budom teh. Nalagraga dawai nu maeno. Palebe ngarewet ka si Abud. Anak Biting nu pangais bungsu eta budak geumpeur. Ditanya kitu kalah murungkut bari gogodeng panona caian. Palebe bingung tungtung napok nanya ka Biting. Kumaha mun geus ieu bisa geuning yakin doang putra teh bari nu sanaon. Na ka mana di Mang Kamin? Kitu cek Palebe. Mawi Kang Kamin teh nuju balanya, mulihna sok sonten. Ari perkawis pun anak mana parantos kieu janten na kapaksa we ka atuh nampi kana nasib abdi. Mangga nyanakeun ka Palebe na kedah kumaha saena, sakantenan abdi nyuhunkeun tulung. Ih nya teh naon-naon kawajiban kuring nya ramajit mah. Tapi kumaha ngurep geunyana rek ngajagoan Mang Kamin da momoa. Pamikiran sama antosan milih bapana panasaran. Ya enggak tuh. Urang piara saperluna aya nya mah. Ngurep geunyana engke lamun geus aya bapana, ali beunang didagoan ku urang madagoan. Komo ari sakadar ka kota mah. Sidana asal ge mulang, taina mah meh mulah sareng wajib kuring ka masjid heula. Can kaburu salat zuhur ieu teh. Cik Palebe bari meneurkeun sarungna panon melong ka Biting. Anak Palebe ngiringan abdi mah. Sanggeus meunang putusan kitu Palebe amitan heula rek salat zuhur. Bari sakalian ngabejaan Haji Burhan jeung anakna. Sedeng Mang Umid mah cicing bae di dinya rek mantuan Biting bisi riweuheun. Da Biting buru-buru nitah ka Nyimimin sangka nutup toko mada moa ka cabang. Harita kene Nyimimin init ka toko terus nutup genting keban. Di imah Biting loba jalma beki lida beki namahan malah mahma iot kibis lila aja didinya. Maneh na ngarasa ruas ngadengi incu na maote. Tapi akhirna mah kapaksa narima kana nasib nutumiba. Ngan hatena jadi kegel kamang kamin unggal bapana eubeuh anak na mamut. Harita panon poe beuki ngulon malah mah beuki deukeut kana mun-munan gunung. Waktunya relek teu karasa sedengkeun mayit si Utom geus rengse di pulasara ku Palebe. Geus dimandian, dibungkus jeung disolatan tapi can bisa dikurebkeun sabab nungguan bapana heula. Kira-kira pukul 4 sore ka imah Mang Kamin aya jalma duaan anu ngabengkot nanggung barang-barang ti kota. Oreng tukang kuli anu dititah ku Mang Kamin sedengkeun Mang Kamin masih keneh ditukang. Limpang agan luang si ganu tenang naker. Tukang nanggung heranin sabab di imah loba jalma. Aduh, ini Mang Uya, mana bapak budak, Mang? Biting rojol barinanya lantaran hayang geranya hoka salakina. Nu disebutkan Mang Uya ngecagin hila babawaan geus kitu kakarana Jawa. Di pengger kene, Pak Kamin mah margi angkat nasal sebisan. Adi mah kaget, ayah naon itu ibu, ini seul jalmi kieu. Syukur ari geus ka dieu mah atuh eta kuburan pun anak teh maot mang. Da batu ka jero heula mang ulah wae kamulang. Cek Biting dari apisan. Maot. Da kunaon atuh kawitna ieu teh? Ah teu pira ari sababna mah jeung deui
memang teka harti we ayeuna mah sok we calik heula. Ulah wakas ieu saur ke urang ngantosan salaki kuring. Nah kumaha cenah da puguh sadarupana ge teka harti? Cek piiting balik terus kasup ka jero imah. Kitu deui mah uya jeung batur. Kekungsi lila para wargi anu mulia mangkamin katempo rentang-rentang di jalan. Leumpang meninga gandeulang bangun tenang, sigana mah senang pisan. Ari sabab hate mangkamin keur sugema, geus hasil nepungan Ratu Siluman bari jeung manehna salamet. Bisa balik deui ka alam manusia. Sajabati kitu aya harepan anyar yen Ratu Siluman bari ngadatangan deui si Salia. Ku jalan perang jeung Siluman Monyet ngageuleuh Gunung Parawit. Kitu panglamang kami ngerasa senang hatena ngemprong taya kabingung. Barang geus deukeut pisan ka imahna mang kami ngajenghok leuwas. Ari sabab nempo toko geus tutup padahal beurang kene. Kaduana nempo loba jalma ngagimbung di buruan jeung loba jero di jero imah. Kacida mata leuwasna teu ngarti jeung teu bisa neguh kana sababna. Hayang na kunaon ieu teh? Nah, si Iting geus tutup nutup toko. Naon sabab nu aya ki geus teu dagang pan beurang kene ieu. Panon poe masih moncorong beulah kulon jeung deui. Nah, make loba jalma. Cek hate mang kami bari dibarengan ku jajantung nu ratu di pikiran geus kumalayang kana lain-lain. Sabab di imahna bet nyampak di kaleuwasan. Mang kami leumpang gancang muruk ka imahna bari hatena deg-degan. Jol ka imah terus unggah bari rarat-rarat nempuan jalma nu ngariung di dinya. Hate mang kami beukita gibur sabab di tengah imah aya nu majepang. Tah geuning bapana datang na burit-burit teuing ngatumin. Cekang Odo bari melong kana kakara datang. Nenek dijawab deui ku Biiting nanya bari melong. Cipanon carindak dah teu kuat nahan perasaan. Kang Kamina mani burit-burit teuing cilaka Kang budak teh. Kunaon kitu budak? Mang kami ngajenghok geus diuk dijireun pamajikanana. Panon olohok kana mayit nu geus diruru. Mang kami jiga nu kasima teu buru-buru ngadeukeutan kana mayit kawas nu can ngarti. Kang Kamin si bungsu maot, tapan ieu mayitna ngajepat kene. Nah, di akang kalah kacolohok, kunaon deh Kang Kamin? Kuring mah teu ngarti sebab si Utom teh keur ulin bet ngadak-ngadak maot. Hah? Si Utom? Nah, kunaon atuh make nanyakeun ka akang sagala? Eta ku mah tadi na di naon sabab si bungkum siga kitu. Mang Kamin mah jengkang guru mayit. Pangrurup dibuka tapi mata kanyelu sabab mayit teh geus rapih ngan karing urebkeun. Geus dibungkus ku boeh jeung kasibu. Mang Kamin haneuh hayang nempo beungeutna teu bisa pok nyarita. Ujang hampura bapa. Teu bisa nungkul anak kunaon atuh hidup teh jeung itu Iting. Mere geus dibungkus kieu. Naon sabab da betul susu teuing atuh kami hayang nyaheula beungeutna. Iting teu nemalan kalah ngareret kapala bae minta dipangjawabkeun. Nu direret surti pok nyarita leuleuy pisan milu bela sungkawa ka Mang Kamin. Nu ditinggalkeun maot ku anak bungsu nu tangtu sedih. Mang Kamin? Ulin ngarti jeung milu ngarasakeun kana naon-naon nu ngagolak dina dada Mang Kamin. Hampura ulin jauh-jauh deui. Geus mula sarajang Utom bisa kumangis dina. Da ongkohan teh lamun bapana datangan kali ngurebkeun da kitu Mang Kamin. Hampura sabab ulin geus ingat ka bapana nu hayang tepung heula. Tapi ayeuna mah wayahna sing tumarima kana kadar. Sabab moal aya hiji jalma nu waning musil takdir. Moal aya jalma nu bisa nyingrah kadar. Takdir teu beurang dipungkir kadar teu beurang disinggal papas jeung gusti yang diri. Wayahna sing sabar jeung saka. Sing syakur anu kumelip jalam nyabar ismaut. Kulunak sing daik kadul maut sing ingat mah. Da kitu ayeuna mah sing sabar sing tabekal sing gede hate. Da kitu Mang Kamin. Palebe sasadu bari mepelinga. Narpisan palebe tadi nama memang dikurebkeun teh hayang nempoe heula beungeut. Da kuring teh sok ieu wae ka si bungsu teh kari-kari ayeuna maot geus meunang ngungkus. Nya teu nanaon ayeuna mah geus kagok kuring sadar jeung tumarima kana nasib nu tumiba. Malah kuring ngahaturkeun nuhun ka palebe nu sakitu kasitna kana kawajiban. Ayeuna mah mangatu nyangakeun kuring mah teu bisa naon-naon. Itu ieu na nyangakeun ka palebe. Mang Kamin sadar. Manehna teu loba nawar jeung teu loba carita teu puguh kagok loba batur. Jadi urang kudu geus nyayana bae kitu ieu teh. Mun bae bae mun pun siang kene teu kagok. Da ieu mah ngan kardung murebkeun meureun moal seueur deui acara naon-naon.
Oh, emang sabar segala lupa gitu setelah laki. Lain kali ngurem ke nunggu ya deh. Hayang kasaksian ku bapaknya. Mang aduain yang orang laksanakan. Saterusna para wargi sadanya. Palebe marintah ka kanca-kancana. Sangkan sasadiaan kirma walayon ka astana. Mang kami itu nulis kena kacape. Mana nami lu nguruskin caka kikih dengan nalkin batur wungkul. Karena carita para wargi, mayit gestarakti bra di barawa ka astana. Mengajajapkin meninga bring kolot budak lo banumilu, malah biiting mah tejauh jeng numawa layon, cipanon teboleh cari nakdak bakat kuna langsa. Sadatamna ka astana langsung mayitnya dikurebkin, serta dilulubuan kupalebe nepi karengsen. Samemeh panon poe suruh pelayon ges merenah dina tempat, nak dikuburkin sakumaha mistina. Mujajab ka astana geus bubar malah diiting jeung Mang Kamin. Geus balik sajroning leumpang teh teu aya nu cacarita. Estuning jempling mata keung kawas teu aya picarita. Nu kadenge ukur suara manuk nu recet dina tatangkalan. Jeung seana dangdauna nu katebak ku angin leutik. Dibarung ku suara nu leumpang patinggar beuli. Dina kaayaan kitu pikiran Mang Kamin mah kumalayang ka mana meni. Loba sangka anu lain-lain timur taksiran jeung sawangan tepugu. Ingat kana kajadian geus kaliwat, ingat kana lalampahanana. Tungtungna rei bulu punuk muridin jajantung ratun. Hate lalenyapan malah mah. Mun aya nu merhatikeun bakal katara beungeutna pias. Mang Kamin ngupat sajroning hate bari leumpang nutulkeun biiting. Heran. Nakunaon si Utom teh atuh naon sababna maot dadak-dadakan. Nah, bersarua pisan jeung nu tiheula maot na teh sabada aing nepungan ratu siluman. Wah, jadi wadal mah kitu. Bunya teh teungkeuing ngan apan aing teh tetegah nyebakeun anak jeung pamajikan. Matak nawarkeun si Salia oge ngarah kula warga aing salamet. Tapi nah, ina jadi kieu asa teu kahar ti teuing setih karasana ku aing. Kitu ceuk hate Mang Kamin terus ngalamun kana teu pugu. Nyawang kana can pugu karuhan Mang Kamin ngarasa handeueuh. Dina hatena ngagulung rupa-rupa pertanyaan teu kajawab. Sadatangna ka imah jalma-jalma sawareh balalik ka imah. Sawareh deui ngariung di imah Mang Kamin sabab sok itu di dinya mah. Samulang ti astana nayakeun riungan nyuguhan anu tas digarawe ngurebkeun. Bari hajat nyusur tanah sanggeus rengse acara eta palebe jeung para sesepuh sejena marulang. Nu tinggal ngan karita tangan darikeun. Yang dulur Mang Kamin nyatana Kang Odo. Harita ngariung kene di tengah imah sabab hayang nyaho kana lalakon masing-masing. Mang Kamin ngarasa panasaran ku aya na si Uto maot. Atuh nu di imah hayang nyaho kana lalakon Mang Kamin salila runta ti imah. Tok Mang Kamin ngamimitian nyarita. Ding akan teh kaget mentaya papadana teu disangka si Uto bakal neuleuan urang. Nakunaon atuh nu sanyana? Naon sabab ngabet maut, apan basa ditinggalkan ku akang teh naon-naon, jag-jag belejak. Bener Kang Kamin si Utom teh kuna naon, malam haurina oge ngorek pisan. Leuwih bangor batan biasana, pokona mah teu aya tanda-tanda rek maut. Teteh nu karasa atuh, tapi basa tengah poe manehna kadenge ngajerit di pipir imah nyebutkeun bapa meninggal halas. Badan diburu geus teu nyawaan, sarta dina panon biji leudeki. Tak itu wungkul kejadian teh. Jawab biiting tegas nyerita kenusannya. Mang Kamin bekirewas hatena sabab yakin maut nasi Utom taya bedana jengu panengah. Basa tihula sanggis ngahuleng sakedeung. Kok Mang Kamin nyerita deui. Asa aneh jeng tekahar tina kunaon atuh budak kenya jeng saha tadi ulina. Kade bisi ngayu maredog atau bisi ragrag atau bisi disamar gelang panona. Dan cilaka mah rupa-rupa. Wih nama jeng si Abu, jatuhna naon atuh cenah tadi mah ujung-ujung ngajerit weh bari ngagugan. Terus dijerita nyebut bapak saat akhirna maut. Ku mata kaget atuh teh kaharti ku akal atuh.
temal biiting bari ramisa. Oh, nak kunaon atuh misalnya na dagang ngarasa kaget atuh. Yeung itas di mana rimang kamu? Amang kami na uang anak mau tercerai di ima. Teka arti teing kumai cakang mah. Cakang odo milu nyarita maneh na ingat ka obrolan mangkang. Tiru tahun ka tukang tapi tuani geruh kan sejen bisi matak jadi ribut. Ih kang kuring jalan indra yang ngejaga anak. Sangkan tetap sehat jeung salama. Tapi kumaha tu apan kuring teh da kudu usaha keur nyumpulan pangabutuh kula warga. Tas usaha kuring teh. Jawab mang kamin dari anak. Panon ngarewek kakang odo nuraga ngereceu. Kami geus sok kaget ku lalampahan maneh. Di mana wae lalampahan teh atuh geus dua kali ditinggalkeun ku anak, tapi maneh sok nyampak eubeuh bae. Kunaon maneh teh atuh asa pilaku nya kanu atuhnya akan jadi anak. Cing-cing boga itungan atuh lalawala kitu hiup teh. Mah iot si ganuna sifatna cerewet kanceuh deui. Lantaran teu kaok aya jalan teu kaur cageur sok kanceuh deui. Mang kamin siga teu mali re pok nempas bari tetep sopan jeung leuleuy. Tara sarua heurasna siga baheula. Ma kuring ge nyaah jeung malangka anak pamajikan tapi kumaha atuh da geus kitu kaayaanana. Kanya kuring leuwih nyaah batan kanya ma ka incu. Sabab kuring teh bapana ngan kuring teh tewasa ari kudu ngahalangan kadar jeung nampik tapir mah. Da kuring teh kawasa jeung teu kumawasa nyawayahna we kudu sadar jeung tumarima. Da geus kieu nu jadi nasib kuring jeung deui kieu nasib urang sararea sakitu mah. Heuh kaharti kumaha oge tapi tas di mana tu maneh teh? Ti subuh meni teu ka tempo-tempo siga nu punung di imah. Mah iot ka mana wae nyaritana. Dengan jurus kena urusan nu disawalakeun kawas nu beak piomong. Jih, narima bet nanya kitu kuring mah tara initna tanpa niat, tara lunta tanpa seja. Ini tima terek niat usaha, maka yakin anak pamajikan. Tangtu erek usaha, lain rek udin tepuguh, tas balanya kuring teh. Jawab mang kamin bari rada baeud keuleun kami tohana nu teu daek eling, tetep siga nu ngahina jeung nganggap enteng ka mang kamin. Para mitra anu mulia, mah iot teu ngomong deui manehna ngareret ka biiting nu ngakuleng siga nu bingung. Kitu salaki lain asa teu pugu rarasaan tapi ari ngadenge salakina parere omong jeung mah iot mah pok nempas. Mak leres pisan kang kamin tetas balanya lain liar di pugu. Atuh barang naya panungku keneh nu mangrupa kakara atuh nu nanggung nage kakara barali. Kok ajeun atuh tapi kumaha ayeuna? Ceuk mah iot. Nya kieu we ayeuna mah meureun. Jauh biiting si janu kaweur pisan. Teu inget kana naon-naon nu kudu dipilampa. Kok kang odo nempas. Ih lain cukup ku kieu. Urang teh kudu sasadiaan keur tahlil sabab sanajan moal marentah dahar gari cai-cai mah kudu kudu aya pek anggur geura sasadiaan deui teh geus murid sakeudeung deui magrib. Kumaha atuh nya mah? Kok nya pek sasadiakeun keun ku kami rek dijalankeun. Dan nu digawe mah loba babantu asal aya bahana sing lengkep. Da heuh atuh nu tahlil kudu disuguhan sabab capeun. Kajaba mun moal tahlil. Ieu nya kudu mah ulah teu tema mang kami. Kagatuhkeun urang babahanan. Ngobrol eureun tepi ka dinya mah iot jeung biiting badami. Dipawon pikeun nyadiakeun susuguh keur nu tahlilan. Kang Odo balik heula ka imahna kitu deui nu sejena. Sedengkeun mang kamin ngajengpul sorangan da uleng kawas nu balau. Lila-lila jukna pindah ka tepas nempo anakna ngan kali tiluan hari tadi asuh ku nyimimi. Da cita teuing ge mah aing teh sadih heulang sabab leungit anak bari jeung teu nyaho-nyaho. Tak kumaha carana apan aing mah teu masrahkeun anak. Jeung teu nyangupan kitu. Naon sabab nanya tetela siluman licik kaya ngeuna sorangan. Ceuk mang kami dina hatena bari melong ka nyimimi nu keur ngariung jeung si Agung ka Ciudi. Hate mang kami ka cilangah lasna. Nempo anakna ngan kali tilu sabab anu dua mah maot bari jeung teu katungkulan mata kaneuleu. Ari kayaan, kayaan beuki burit. Malah mah panon poe geus suruh tongere treang di sarada, patemalan di sisi lembur.
manuk-manuk recet di sarada ngajajapkeun panon poe nu mubus ka tempat rereusna. Teu kungsi rida berai cahaya layung meuli hibar ngempur di beulah kulon. Ngabibita ka urang manusa nu masih keneh betah di dunya. Dere simbol yen cahaya layungan saukur ngababenyokeun sabab geus leungit cahaya layung mah kaayaan bakal poek mongkleng beurang kalini ku peuting. Antukna reuting wanci magrib geus kaliwat wanci isa tereh anyong. Dibarengan kureang ngasoragaang jeung jangkrik. Di imah mang kamin geus mimiti aya nu datang, tatangga nu dareukeut. Rek mantuan popolah keur nyuguhan tahlil. Saterusna di imah mang kamin kadengeun saheng ngagerenggeng. Sora nu tahlil matak keuman matak pating paruringkak bulu punu. Homok kadengeun aku mang kamin mah da manehna. Kadueul ka masjid tara salat jeung ibadah sejenna. Da waktu beak dipake usaha atuh kadenge kitu teh hatena ting saremblak sarta bulu punuk ting puringka. Kocapkeun di gardu rona harita aya jalma tiluan keur ngarona sabab wanci kitu geus miwiti jaga di lembur. Di antara nu tiluan teh aya nu ngora keneh horeng kang dudu yukna misah bari ngalamun. Yang dudu na teu milu tahlilan pupurihan mang deket henteu. Sebab ku bayar tadi kita ngerona sore kini bisa aya naon-naon cina. Da kayaan lembur teh rengheng lo bakene kahari wang. Cik mang umid datang mang kami numpang deket nak tapi temidu takdir. Iya apa nabi ya giliran rona. Sama ini ke orang PRT supaya ngerona sore kini. Darah keamanan kata lingakun cina. Jawab kang dudu bari ngerewet terus ngulang dari arinusa urang dari teu ngomong. Jom-jom udut bari nangkep tuur panon ngelong kena lantera. Syukur atuh kitu mah. Tenang ari loba baturan tapi jang mang bahasa heran ku akaayan mang kami. Baheula mah meubeunghar kungsi geunit ningalkeun imah datang anakna mah. Dadak-dadakan ayeuna aya di kajadian kitu. Kari-kari manehna indit ti imah datangna kasampak anakna mah. Da kumaha teh sih jang asa teu kahar diting parang siang munyungnya. Sabang kabeungaranna mending ngajol duit teh siga marura ganti lami. Mang Umid nyarita kitu lantaran geus dilang ngabandungan kahirupan katanggana nu kawilang aneh teu matak kaharti ku pikir atuh Kang Dudu meuli curingat saenyana mah manehna oge geus boga takdiran kitu ngan teu wani ngadalkeun bisi matak jadi goreng balukarna tapi ari geus dijelaskeun ku Mang Umid mah pok manehna nempas meuli kasih. Ieu bener atuh mang kuring ge kasaksian ku kuring karasa robahna. Eta wae sama memang kami dagang teh nu balanja teh ngaeut ka kuring ku kuring. Ka kuring nya, tangan kuring leuleungit. Nu akhirna eueuh pisan nu balanja teh ngan ukur aya wungkul teu kawas ti heula. Indi kuring mah geus 5 taun diajar dagang, boro-boro bisa ningkat ka toko aya mah ganti genteng oge ka ti daya cenah. Tapi na ari mang kami geus teu kudu dicatur deui. Sarerea geus pada nyaho acan mah. Nya eta teu nyaho mang oge teh kumaha sabab nanya. Duh. Hanya kalau waktu nak kabur beak itu orang mitra sadaya. Dongeng urang cekapkeun dugi ka dieu cariot nyambung judulna Hayang Beunghar karangan Ki Beksa.